Mana? Di mana? Cilamaya. Cilamokai. Cilamaya mana mana? Wetan Kulon. Banyusari sih. Banyusari. Hayang bare kali nyabut. Berawal lah. Dua kali nyabut nya. Heeh, sok dua kali nyabut. Geus tong dibere pertanyaan lah, dua kali nyabut. Ayo bro, hiji. Ayo hiji deui. Hiji, dua, tilu jong. Pindah, awas. Mana di mana? Eh, Jungklang. Jungklang, Jungklang mana Banyusari? Hayang sabar kali nyabut. 5 10 kali nyabut daek teu? Nyanyi heula lagu Tipek hiji. Nyanyi. Memang banyak yang bilang. Terus. Aku tampan rupa. Terus. Bentuk tubuhku seksi. Terus. Judulnya naon eta? Judulnya naon? Ya tampan. Boy band. Tilu kali nyabut ah, bukan maning ngebohong salah. Tilu kali. Ayo bro. Hiji, dua, tilu. Tarik. Ayo bro. Hiji, dua, tilu. Tarik. Hiji, dua, tilu. Tarik. Hiji deui. One more injury time. Pilihan, pilihan. Pilihan jong. Pindah, pindah, pindah. Ayo bro, mati mana? Banyusari. Dua kali nyabut, geus lah aing hoream nanya. Ayo bro, dua kali nyabut, pilihan. Hiji, dua, tilu, tarik. Tarik, jong. Hiji deui bro. Hiji, dua, tilu, jong. Geus pindah, awas. Mana di mana? Cilamaya. Cilamaya. Sungguh berarti. Tilu kali nyabut, geus tong dipake pertanyaan lah, lieur. Tilu bah. Tilu kali nyabut, bro. Aran mana saran? Aldi. Aldi bro, tukang gangster isinya. Betul. Mawat sih gangsterna. Niki ngirim. Oke, bagus. Sanggup 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Buru tilu kali nyabut. 1 2 3 Oke, dua kali deh, dua kali deh. Dua kali deh, dua kali deh. Lu penting, Bro. Bodo amat. Ame sobo. 1 2 3 Oke, 1 deh. One more, 1 deh. Kelapa. Make jampe heula, make jampe heula. Ayo, Bro. Nyabut, nyabut. Nyabut. Jackpot Max Win. 1 2 3 terakhir. Oke, jong. Geser. Mana di mana? Cilamaya. Aduh, Cilamaya we. Kilo kali nyabut geus sarwakeun. Hoream nanya lah Cilamaya mah dulur. 1 2 3 Tarik. Oke, 2 deui. 2 deui. 1 2 3 Tarik. Oke, 1 deui. One more. 1 2 3 Jong, pindah. Mang, amang aran saha? Didi. Didi. Didi Darmadi lain. Didi Jahyudi. Alah. Asli di mana? Alah di kebet. Asli di mana? Di Purwakarta. Di Purwakarta. Boga anak sabaraha? Encan kawin. Encan kawin. Tapi kabogoh boga sabaraha? Encan. Encan. Tong dibere nyabut kurang. Hayang nyebut sabaraha kali? Tilu we. Tilu kali nyabut kurang dibere 10 kali daek teu? Daek teu? Moal. Moal tilu we. Bener tilu yakin? Yakin. Oke, sok tilu kali nyabut. Ieu ti tukang son heuh. Tukang son yang support acara. 1 2 3 1 2 3 Jong. 2 deui. 2 deui. Ayo bro. Weh nyabut nyabut nyabut. 1 2 3 Taya ema aya babon. Jong. 1 deui. One more. 1 deui. 1 2 3 Jong. Tasik. Asli Tasik. Bebaturan anu tadi. Hayang sabar kali nyabut. 10 kali. 10 kali diberi 20 kali nyabut daek teu? Daek. Sebutkan aran-aran personil tip X. Anto. Terus. Hari. Miki. Ya. Eta salah. Ngerakeun heuh. Jauh-jauh teh nyaweun. Geus 5 kali we nyabut. Ceklan serangan. 5 kali nyabut teh bro. 1 2 3 Oke. 1 2 3 Oke. 3 deui. 1 2 3 Hayu jauh-jauh ti Tasik. 1 2 3 1 2 3 1 deui. Enjoy time one more. 1 2 3 Jong.